mall mah pusing, banyak orang, banyak pilihanan, ari Mang Dana can aya biayana gitu. Wah, guludug, Masya Allah. Ya bacaan sholat deh. Ini kacipta zaman baheula. Jalanna model kieu yeuh. Tak barudak sing leuwih getol diajar teh. Baheula mah leuweung. Boro-boro model kieu geledegan leuweungna. Ibaratna rek sakola oge deuh. Cek Bang Haji mah perjuangan lah. Tebih keneh baraya, tebih keneh sing sabar. Masya Allah, mau pakai kacamata tuh beuki poek sama poek. Langkahnya harus lebih cepat. Guludugan ya, aduh, pihujaneun deui. Terdengar di belakang suara monyet kayaknya nih. Kayaknya di belakang hujan nih. Hujan euy. Allahumma sholli ala. Wah, nampak di belakang pasukan berlari-lari. Terdengar di belakang gemuruh hujan. Aya naon, A? Aya hujan. Kadangunya. Aya hujan cenah. Sugan teh aya meong, aya hujan. Terdengar nih hujan besar nih kayaknya. Cari tempat berteduh. Ah, di mana? Oh, caket. Tos biasanya kadinya. Tadi geneng di handap aya wahangan keneh pan aya air terjun deui. Teu aya. Tapi seueur nu ngarumpul kan di handapna. Tah wahangan lewat mana jalanna? Oh, hujan ya. Hujan baraya. Di payun aya saung. Duh, hujan ya. Ah, jadi atuh. Ngiring calik jeung barudak ya. Alhamdulillah. Masya Allah. Ngiring calik ah. Sahabat channel Cara Liga, ini saya sedang berteduh bersama anak-anak sini. Hujannya cukup deras. Baru kali ini saya mengiuh di leuweung. Mengiuh di leuweung. Dia udah biasa ya ke Curug Pelangi nih. Udah biasa. Ini siapa namanya? Andres. Andres, sana? Rehan. Kang Rehan. Bukan Kang Bahar ya. Ah, siapa? Kang Randy. Ah, Revaldi. Nah, jadi Curug Pelangi ini berada di sekitar Taman Nasional Gunung Halimun dan Salak ya, perbatasan Gunung Halimun dengan Gunung Salak. Dan katanya di bawah itu ada padepokan ya? Padepokan apa namanya? Depokan Giri Jaya. Giri Jaya. Jadi di sana ada apa saja di padepokan? Ada Kegiatannya? Kegiatannya nabe. Nabe, nabe is Hah? What's the meaning of nabe? Asik. Nabe, nabe kosidah meureun nya. Sama gamelan, wayang. Wayang golek. Jadi dalangnya asli orang sana. Ya. Siapa nama dalangnya, tahu nggak? Danu. Ada Danu masih muda? Masih. Masih Dan- muda. Ada tiga dalangnya. Ah, dalang juga. Dalang cilik. Dalang cilik ada. Suka ikutan jadi panayagan. Tahu nggak panayagan? Panayagan teh nu aya bagian gamelan, rebab, kacapi, goong, sok iringan dari nu kitu. Diajar naon, ah? Arepaldi diajar naon? Rincik. Heeh. Rincik teh nu kumaha? Anu buleud. Jadi kalau kegiatan pagelaran wayangnya biasanya kapan tuh? Di Padepokan Giri Jaya. Hari ini Jumat, Jumat. Latihannya itu, Ah. latihannya. Jumat. Habis Jumatan langsung Jumatan. Oh, belajar gitu anak-anaknya. Langsung. Jadi sahabat channel Carariga, anak-anak di sini saya tidak menyangka ngamumule budaya Sundanya, diajar gamelan, janten panayagan, ya mudah-mudahan oke di dia anu jadi dalang nya. Amin. Dalang kumaha suara cepot teh? Suara buta kumaha? Ya. Ini bisa dilihat, saya masih di tengah hutan ya. Masih hujan. Hujannya cukup deras. Cukup deras ini. Jadi saya berteduh di sini di pertigaan, kalau ke kiri itu ke Curug Pelangi ya. Kalau ke sebelah sana ke kanan ke mana tuh? Pondok Gusti. Pondok Gusti. Jadi di Pondok Gusti ada apa? Ah, ada itu apa tuh? Tempat ziarah. Ziarah. Tempat ziarah. Ziarah. Dan sebelah kanan saya, sebelah sana itu ada tempat camping bukan? Ah, sama foto-fotoan. Oh, tempat selfie ya. Jadi kalau mau selfie di sana pakai HP atau pakai Pakai coet? Pakai HP. Ini pakai HP. Cetrek cetrek. Dan karunya mun teu gaduh kuota nya, Nya. ke hotspot we meureun nya. Alhamdulillah, jadi di sini ada tempat camping juga. Pakai karcis nggak? Bayar nggak sana? Enggak. Nggak. Siapa aja? Bawa tenda sendiri. Bawa. Kirain pakai daun cau saja. Jadi sana ada tempat camping. Dari tempat saya berteduh sekitar 30 meter lah ke bawah. Sebelah sana ada tempat camping. Ada Curug Pelangi. Tetapi tadi saya tidak berjumpa dengan pelangi. Kalau bertemu dengan pelangi, alangkah indahmu. Merah, kuning, hijau di langit yang biru. Pelukismu Mang Agung, Agung. Pelangi-pelangi ciptaan Allah. Ciptaan Allah, ini ciptaan Tuhan. Ya. Alhamdulillah saya disuguhi susu jahe. Tahu jahe? Oh, maaf ya. Kan diajar janda-jandanya. Lu nu belah ditu mah meni serius ya. Tenang, jangan tegang. Mau beres soal matematika mau? Ibur ngadadak jadi YouTuber. Ubar-ubar ka ditu ka dieu. Wilujeng lain ngopi, meureun wilujeng nyusu. Nyusu. Ya, sahabat channel Caralega, tadi saya pulang dari Curug Pelangi, ngadadak diudag-udag ku suara gumuruh, ternyata hujan. Alhamdulillah, Allahumma sholli banget. Mudah-mudahan hujan ini lebat dan berkah. Amin ya robbal alamin ya. Hati-hati jika hujan, pasti jalannya juga licin, lalesang licin ya. Banyak yang urug, urug itu is longsor. Ya. Longsor is urug. Demikian mungkin ya ngobrol-ngobrol dengan para penerus bangsa nih ya. Penerus bangsa mudah-mudahan berguna nanti, ilmunya bermanfaat ya. Kita jaga pergaulan ya. Ulah gaul jeung nu kurang sae bilih kacacandak nya. Mudah-mudahan sing saleh, berkah hirupna, elmuna juga berkah. Amin ya rabbal alamin. Salam channel Cara Liga ya. Salam channel Cara Liga. Salam. Hatur nuhun atos mintonan channel Cara Liga, ulah hilap like, share, komen, sareng subscribe supados channel ieu langkung maju tur sae. Hapunten kakiranganana, wassalamualaikum, sampurasun.